kaburu wae aratina doraka malain ti dewa doraka malain ti sasa tapi loba jalma nu nerangkeun doraka mati inung bapa geuning malah aya hukum nu nangtukeun lamun manusia doraka ti indungna manusia doraka ti bapana moal dihampura ku nu maha kawasa lamun indung bapana teu ngahampura leuwih ti heula sabab kitu kade ka indung kade ka bapa indung teh tungul rahayu bapa tangkalna darajat hayang agung hayang mangung ulah munjung ka gunung geura punjung anu agung geura pentar doa indung hayang beungar hayang jemar ulah muja kasagara geura puja nu maha kawasa penta doa nu jadi bapa ulah can ngadenge can nempo kitabna can nempo hukumna lamun aya jalma doraka ti dewa ayeuna mah geuning doraka mah anging ti indung bapa urang sorangan nu ngayuga indung nu ngandung pancen ti pangeran manusa teh kudu lampah hade ka indung bapana sorangan